Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillah innal hamdalillah nusalli wa nusallimu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum wa ala amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani wa bi'ulumihi. Ini eta pare mah cabut lah. Eta cabut lah pare. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani wa bi'ulumihi. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Wa jami'i syuyukhina wa masyayikh syuyukhina khususan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa Syekh Syekh Ahmad Sahib al-Wafa Tajul Arifin wa Mahaji Syatibi wa Mahaji Qurtubi Ki Haji Abdullah Haq Nuh Majid Ugus Bagri bintu Ugus Sada Sempur wa Mahaji Mahmud Bayang Syarif Mahaji Masur Ki Ugus Syari Ki Ugus Sarusi Ki Ugus Sarusri wa Mahaji Ahmad Sufiyallah Nyalam Batu Mahaji Warbatu Gumri Saji Mengis Bensaran Garut wa khususan ila hadis Syekhina Umar bin Syekh Muhammad Zain Abdul Bazul Ashhab. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقام برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والمحن والفتن والطاعون والقران والهموم والغموم والأحزان والشدائد والشر الأعداء والحاسدين والظالمين الشيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد. Wa qalu ittakhadallahu walada, masih menceritakan tentang perbedaan pendapat, perbedaan faham antara orang mukmin atau muslim dengan orang-orang kafir. Wa qalu ittakhadallahu walada, menurut pandangan orang-orang kafir bahwa Allah itu punya anak, atau dengan kata lain trinitas, Tuhan Ayah, Tuhan Ibu, Tuhan Anak.
sehingga Allah itu punya anak. Seperti siapa menurut mereka anak Tuhan? Ka Isa, seperti Nabiullah Isa wa Uzair alaihi wassalam. Padahal subhanahu, maha suci Allah, maha suci, maha bersih Allah. Di dalam surat Al-Ikhlas dikatakan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lo kipas di dia mana mikir? Seperti itu. Subhanahu wa ta'ala azza as-samadul ladzi sya'nuhu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ayyattakhidha sahibatan wa walada. Maha suci Allah dari memiliki anak ataupun sahabat. Maha suci Allah dari memiliki orang tua, ayah maupun ibu. Allah tidak memiliki ibu dan ayah, maka Allah tidak memiliki anak. Bal itu untuk mengembalikan hukum. Tetapi pemahaman yang harus kita tetapkan dalam hati kita, ballahu ma fis samawati, tetapi Allah milik Allah lah, ballahu, tetapi hanya milik Allah. Madzahiru ma fis samawati, apa yang dizahirkan di langit. Jadi segala sesuatu yang zahir di langit itu milik siapa? Milik Allah, bukan anak Allah tapi milik Allah. Banyak Pak yang ada di langit itu. Kadang-kadang kita hanya menyangka bahwa yang ada di langit itu cuman awan, matahari, bulan, bintang, udah deh. Padahal setiap perkumpulan apa itu namanya planet-planet berkumpul di dalam satu gugus cahaya yang disebut dengan, maaf ya saya bukan ahli astronom, saya ingat namanya red rose, seperti bunga mawar, rose merah, rose itu naon mawar, mawar merah. Perkumpulan cahaya di mawar merah itu seperti disebutnya di dalam bahasa Indonesia Bima Sakti. Lalu dari pertemuan Bima Sakti itu disebut sebagai bintang. Jadi bintang yang kita lihat itu banyak isi. Jadi bintang nawai teka hitung gitu. Nu dina jero bintang komodei. Apakah kita terlihat dari bintang yang lain? Yang terlihatnya seperti bintang lagi. Dan itu semua milik siapa? Milik Allah. Ya sekarang langit yang dekat aja yang kita lihat. Di sana ada awan, awan milik Allah. Sehingga setiap tetes hujan milik Allah. Pernahkah kita merasakan bahwa setiap tetes hujan yang turun dari langit adalah sentuhan keindahan dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Kalau tidak pernah menembus pandangkan, berarti kita buta mata hati. Lain buta bahasa Sunda ya. Buta bahasa Sunda manaon? Raksasa, buta mata hati. Namanya juga orang buta. Kalau orang buta yang cantik kata dia teuing, yang jelek juga teuing, nggak tahu. Kayak kita dengar itu penyiar radio kan buta, terdengar saja suaranya. Tahu-tahu pas ketemu wajahnya sama dengan mikrofon ini. Buta, tidak ternampak Allah dalam setiap goresan langit.
Padahal langit begitu luas. Tetapi kenapa pemikiran kita begitu sempit? Ballahu ma fis samati wa mazahirul ardi. Dan semua yang zahir di bumi ini milik Allah, apalagi yang batin. Apapun yang kita lihat di bumi ini lahu. Milik siapa? Milik Allah. Ya, kalau kita hubungkan dengan ceramahnya Pangersa Wa selalu nyontoinnya kalau ke saya gitu. Itu imah sok diakui imah saha? Imah urang. Bahasa leuwih kasar nama tara nyebut urang da imah naon? Aing. Itu imah aing. Mobil motor genu aing. Sawah kebon anu aing. Iya awak aing. Dua panon genu aing. Dua celi genu irung bibir anu aing. Leungeun suku genu aing. Kulantaran anu aing hirup ge kumaha aing bebas. Awak aing pake ku aing naon urusan sia. Dan dia akan sangat malu kalau itu diambil oleh Allah. Ternyata mata melihat lama kelamaan jadi buram. Nih seperti saya. Entakan urang menu kana raka teh kacamata. Da teu make kacamata teu katingali nu geulis oge. Ai make kacamata. Jadi ada orang yang nyuruh sama saya, Kang, di terapi lah Kang katanya. Nanti nggak perlu pakai kacamata. Mung jadi panon urang nu dihisab. Mata lalu mulai buram, harus pakai kacamata minus. Lama kelamaan lebih tua lagi mulai menjauhkan diri dari dunia. Ada nu geus kolot mah ngajauhkeun maca teh kuat kieu. Bani geus mung deket jeung dunia eta teh. Dideketkeun kalah leungit. Aya nu geulis kieu. Gitu. Mulai hilang, mulai berkurang. Apa masih berani menyebutkan bahwa mata itu milik kita? Telinga mulai jadi ganteng, gangguan telinga. Kepala mulai jadi agus, agak gundul sedikit. Jadi orang hebat, herang babatokna. Apa masih diakui sebagai milik kita? Kalau memang itu milik kita, lalu kenapa mata kita ini jadi nggak ngelihat? Kenapa telinga ini jadi kurang pendengaran? Kalau punya kita, ya kumaha kita? Ternyata bukan. Sehingga nanti datang satu masa di mana kita mendengar tapi tidak bisa bergerak, melihat tapi tidak bisa bergerak, punya paru-paru tapi tidak bisa bernapas, mengetahui tapi tidak dalam kehidupan, namanya kematian. Di situ kita akan tahu bahwa sebenarnya ini bukan lana tapi lahu. Milik siapa? Sadar sampai titik itu sulit, Pak. Hese. Sulit kita sadar bahwa ini semua milik Allah, sulit. Biasanya akan datang merasa bahwa kepala milik Allah selalu udah kepentok pintu. Beledug tidak goranyir. Benyol goblok.
Oh bener lamun nu aing mah dikitu tadi teh. Kulantaran ku Allah rek di bejaan maneh teh aya huluan jadi didagorkeun. Jadi lamun geus diajar dikir mah beledug dan goblok teh lain gitu. Beledug. Alhamdulillah Gusti abdi aya sirahan keneh. Sampai hari ini ular itu enggak pernah kepleset. Pernah ningali orang itu soledad? Nah, make teu pernah ti soledad. Eueuh sukuan. Ai urang ti soledad, alhamdulillah. Urang mah aya naonan? Sukuan. Hayam can pernah ngorong. Sugan keur kieu hayam. Enggak. Karena apa? Karena dia hidungnya kecil. Tapi ayam itu tidak sadar kalau dia tidak punya hidung. Kenapa? Karena matanya di pinggir. Pan-panon hayam di dia. Jadi teh nyahuan mah eta aing teh boga irung teh nyahuan. Ai jelema mah kulantaran panonna di dieu mah teh irungna teh dibijilkeun ku Allah teh. Ngabedakeun mancung jeung pesek kumaha? Lamun kacamata ngait kana pipi pesek. Mun ngait kana irung mancung ieu kana irung keneh lah. Gitu. Berarti segala yang di langit dan segala yang di bumi itu milik siapa? Kenapa ya Allah engkau menyatakan bahwa segala yang di langit dan di bumi itu milik engkau? Liyudhiru 'alaiha, supaya kita mampu menzahirkan Allah 'alaiha, ke atas seluruhnya. Ngarah urang bisa nembus pandangkeun panempo urang ka Gusti Allah tina sakabeh nu aya di langit jeung di bumi. Jadi kenapa mereka itu ada? Supaya kita tembus kepada yang mengadakan. Karena tidak ada yang ada kalau tidak ada yang mengadakan. Tetapi yang mengadakan itu pasti ada walaupun tidak ada yang ada. Lieur-lieur tak ngomong. Tuh, enggak mau bisa balikan deh mah. Ulang ya. Urang diajar balikan deh. Kenapa ini ada? Untuk membuktikan bahwa ada yang karena kalau tidak ada yang ini semua tidak ada. Jadi adanya ini untuk membuktikan ada yang tetapi yang mengadakan tetap ada walau ini tidak ada. Gitulah. Geus tong dibalikan deui. Bisi hareeng sirahna. Dan sebodoh-bodohnya orang yang bodoh, dia melihat keberadaan tapi tidak mampu menembuskan kepada yang mengadakan. Saya ulang, sebodoh-bodohnya orang yang bodoh, dia mampu melihat yang ada tapi tidak mampu menembuskan kepada yang mengadakan. Padahal kepala anak kecil saja bisa ngerti kalau ada tulisan berarti ada yang, kalau ada suara orang ngomong berarti ada orang di sana. Jadi kalau kalian ketemu dengan suara ih, jangan takut. Karena itu suara orang. Kok gitu? Loh, kamu kan orang. Kamu ngerti berarti itu suara orang. Kecuali kalau memang kamu juga jin. Nah, maka kamu akan ngerti bagaimana suara jin. Karena kita orang yang suara begitu itu pasti itu. Ngadenge ho tong makasieun berarti aya jelema nama kayak jelema eta sok seurik itu masaha jelema ai jurig seurina kumaha coba seurik tuh jadi masih seria
Jurig sadayana. Seperti itu. Liyudhiru alaihi, maka tembus pandangkanlah keadaan ini sehingga hasil akhirnya kalau kita mampu menembus pandangkan dari keadaan ini, maka Allah akan terus mengadakan yang lain kepada kita karena kita mampu memandang Dia dari apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, dari yang ada. Ya Allah, kenapa saya nggak punya duit? Karena kamu tidak mampu memandang Allah dari duit, sehingga Allah ganti dengan yang lain supaya mampu memandang Dia dari itu. Ternyata mampu memandang Allahnya itu karena kepedihan. Jangan kaget kalau hidupmu selalu penuh dengan kepedihan, karena kamu mampu memandang Allah hanya dari kepedihan. Mari di Azainiyah ini kita belajar menembus pandangkan kepada Allah dari keberadaan supaya kita lebih berada karena kita yakin ada yang mengadakan. Boga mobil teh kalah legeng poho ka Allah dinggang leungit inget atulah leungit kabeh. Harusnya pas ada itu orang tuh langsung eling ke Allah, ke Allah ditambahan gitu. Hari kabojok gitu tekan bangun nama gitu. La in syakartum. Jadi kenapa belum la azidannakum? Karena belum la in syakartum. Coba nganuhunkeun ka pamajikan teh sing bager sing nyaan. Kin ge ku Allah ditambahan. Nah, ini ibu-ibu kudu rada hati-hati. Lamun si bapak ngadak-ngadak bager. Wah, iya hayang la azidannakum. Ente kaharti. Entong lah. Da kaharti gitu jadi nanaon itu. Wa yatajallalah. Dan Allah menginginkan dengan adanya langit dan bumi ini, ya tajallalah, kita mampu mentajallikan. Tajalli itu menzohirkan, jalla jelas. Menjelaskan siapa? Allah dengan adanya langit dan bumi. Sehingga apapun yang kita lihat, yang diucap hanya namanya Allah. Kade disebut Allah teh salah dicet. Eta teh dikir kopi tong diucapkeun gelo. Da ingker-ingker dikir kopi lain ingker nyebut Allah, pira ku nyebut Allah. Bismillah oge dikir kopi di geus. Ih, da ampun, ai kanu izin mah kitu da. Batur ngomong naon wae ge izin deh geuleuh. Baik. Caritana di hiji kampung aya dua sejoli yang saling mencintai. Cinta datang dibawa oleh Adam dan Hawa dari surga, lalu dimasyhurkan oleh Romeo dan Juliet dan dibawa ke Indonesia oleh Ainun dan Habibie. Begitu eta berarti keur bobogohan keneh mantap kan dengan kitu anu kieu mah geus teu beuki gitu. Nu kieu mah geus teu bogoh deui teu, ngasaan langsung. Baik, cinta. Dua orang saling mencintai antara Ujang jeung Neneng. Siapa? Ujang jeung Neneng. Jadi cerita ini hanya fiktif belaka. Apabila terdapat kesamaan nama dan tempat juga kejadian di dalamnya itu hanya kebetulan semata. Ujang Neneng bobogohan tuluy nikah. Kemudian Ujang dan Neneng seduanya saling mencintai menikah dan membuat satu keluarga yang sederhana tapi bersahaja seperti keluarga Cemara.
Ujang sangat mencintai Neneng, begitupun Neneng sangat menyayangi Ujang. Itu eta bahasa halus. Mencintai itu karena suka, menyayangi itu karena rasa. Jadi si Ujang nama goreng begitu, si Neneng na geulis. Jadi Ujang ka Neneng bogoheun, Neneng ka Ujang karunyangeun kitu atuh. Tuh, pada manusia omongkeun kitu mah beda deui. Aduh, tapi pakai bahasa nu levelna luhur. Ujang mencintai Neneng dan Neneng menyayangi Ujang. Padahal kitu mah sopan. Mentang lamun ningali poe jelema nu beungeut na goreng tong sebut goreng. Bagoy ieu beungeut cokor. Waktu nyeri hate batur dikitukeun mah. Lain gitu. Wih. Kamu wajahnya memang unik. Kayaknya cuman kamu di bumi yang kayak begini, hebat. Ini gitu kan bungahan, padahal goreng-goreng ini sarua. Maka pilihlah kata-kata yang baik. Kalau orang tidak suka dengan tarekat, jangan katakan tarekat. Tapi katakanlah cara mendekatkan diri kepada Allah. Kalau orang tidak suka dengan kata tawasul, jangan pakai tawasul. Pakailah kata-kata mari kita bersilaturahmi dengan orang-orang saleh terdahulu. Tawasul teh. Kalau orang tidak suka dengan kata-kata manakib, mari kita menceritakan kesalehan orang-orang terdahulu. Non hese nasi. Lamun jelema teu beukieun kana cabe, sebutkeun buah yang rasanya unik dan segar. Boh lada oge nya eta teh kan unik beda ti batur. Segar kumaha eta buktina sia sehat teh kabuguli makan. Begitu, cari bahasa yang baik. Paham tidak? Karena kadang-kadang gara-gara bahasa lah orang jadi salah paham. Gara-gara bahasa dan istilah orang jadi salah paham. Cara kieu atulah. Nyai, ieu mah ka urang Jampang ieu, Mang Lukman. Nyai kunaon buk manehang jadi lempeng gitu. Pan baheula mah ngagujud. Ih bapak, pan neng teh keur di Saudi teh di ditu teh di rebonding. Naon eta di rebonding dilempengkeun. Ning jadi kieu kengklek ileun kengklek karana teh semuting. Dileleuskeun. Ari pek teh ningang bapana imaman jumahan. Mangga barisanana rebonding heula sadayana. Soalnya ieu tos rada siang abdi tos rada semuting jadi gitu. Jadi rebonding teh udah dilempengkeun. Geus tong sok kaca teh. Neneng jeung Ujang rumah tangga sehingga sakabe segala yang Neneng inginkan pasti Ujang belikan. Karena Neneng tidak minta apa-apa. Neneng hanya minta sesuatu yang dilakukan atas dasar cinta dan kasih sayang. Akhirnya bikin rumah. Udah bikin rumah kata Neneng, Neneng mah pengen catnya warna hijau. Gila, Neng gila. Nggak mau. Pokoknya Neng mah gitu bentuk berarti artinya cat hijau. Akhirnya pasang. Neneng tuh suka warna hijau. Dulu asalnya suka warna kuning, sekarang jadi ke hijau. Gitu. Hordeng warna hijau, spray nanaon warna hijau. Neneng itu kalau lagi santai tidak ngerumpi, ngegosip, tidak. Nggak kayak ibu-ibu begitu. Keur ngaji kene ngagosip kene wae, pan gelo. Bari di majelis, bari pakai tiu, bari ngaji, ngagosip kene wae. Tidak, tapi Neneng kalau lagi diem itu bikin taplak meja. Bikin taplak. Pada sepatu hari. And that day like another day. Hari itu seperti hari-hari yang lainnya. Sayang, aku ngantor dulu ya, kata Ujang. Iya, paculnya dibawa dong. Apaan ngantor teh tangan kotor ke kebon maksudnya. Iya, nanti kamu kasih aku itu ya makan siang. Aduh.
Launch. Sama jengkol kan yoi. Asin juga ya iya tuh. Yang cocok masa sama steak makan jengkol sama ikan asin. Jadi lapar kan? Oh, udah gitu teh Ujang pergi ke kebun dan Neneng belanja ke warung. Dari rumahnya ke warung itu harus nyebrang jalan. Lalu tiba-tiba ada lalat lagi lari yang dikejar oleh truk. Aya laler diberi kunaon? Truk nabrak ka Neneng truknya. Coba gulipaku sak hos. Neneng modar. Neneng maut. Lalu dibawa ke rumahnya, ribut masyarakat. Ujang mah genah we macul di sawah. Tiba-tiba Pak RT datang. Ujang buru sia balik ka dieu burukeun. Aya naon teh lo tong sok anya burukeun sia balik. Heuh aya naon lah si Neneng. Allahu Akbar Neneng. Lompat balik. Pagi tadi dia masih tersenyum dan menggoda, tapi hari ini matanya tertutup rapat dan terbungkus kain putih. Pagi tadi tangan lembutnya masih menyapa, hari ini tangan lembutnya menjadi kaku. Modar Neng. Akhirnya dikuburlah si Neneng. Lalu Ujang pulang ke rumah. Ningali imah warna naon tadi teh? Mengkilang nu hayang warna hejo teh saha? Neneng atuh ningali imah teh jadi inget ka saha? Ningali dibuka panto geleber warna naon? Nu hayang hejo teh saha tadi ge? Ningali taplak meja can beres gabruk cek Ujang Neneng. Cek tatangan budak teh jadi gelo gitu. Piraku taplak meja disebut Neneng cing nu salah saha? Tak aya nu salah. Ada yang salah tidak? Tetangganya nyebut orang gelo, Ujang gelo pedan nangkep taplak. Ari nyebut naon? Gelo teh. Gelo cek tatangga piraku eta taplak meja teh naon? Cek Ujang dan nyaho aing ge ieu teh naon? Ngan moal aya taplak meja ieu lamun teu dijieun ku saha? Ari awak nangpeup taplak meja, ari bibir ngagorowok saha? Sehingga cek Ujang, Neneng itu Neneng, ieu Neneng. Sakabeh nu katingali nu ayangan ukur Neneng. Kita dengan kurdongeng. Begitu juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ballahu ma fis samawati wal ard. Penjelasan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, liyuzhiru alaihi wa yatajalla laha izharon li kalimatiha, tujuan ngazahirkeun kana kalimat-kalimatna al-mutarattabi ala sifatihil mundarijah fi dzatihi, anu kasusun dina sifat-sifat Allah nu aya dina zat Allah. Mungkin nu katingali langit penuh dengan bintang, tapi tidak ada yang mengadakan langit itu kecuali siapa? Maka saatmu mata melihat langit, melihat bintang, hati kita mengucapkan la ilaha, maka yang terucap hanya kalimatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat melihat segala sesuatu di bumi, jangan berhenti hati kita berzikir kepada Allah, karena pada dasarnya semua itu adalah Dia, dan Dia menjelma dalam semua itu. Namun orang tu bisa ningali kadinya, berarti lolong, buta mata hati. Jelema lolong tong sok lelempangan sorangan bisi ti gubrus. Kalau kita masih buta mata hati,
carilah orang yang mau menunjukkan ke tempat yang bagus. Cari tanah aya jelema jagjag ngan panona lolong, aya jelema bengras ngan sukuna hengker. Akhirna duanana kerja sama, nu hengker diganong ku nu lolong. Kanan cek nu ningali teh kanan, kiri kiri. Maneh ningali nu daharnya, sia ningali teu eta we beuteung sia ngurubuk kitu karasa ka aing. Ayo sia keur nempo awewe geulisnya, sia ningali eta ye nu nulak, nu teu ngarti nulak cicing. Jadi dalam setiap segala sesuatu itu kita harus menembus pandangkan kepada Allah, menembus pandangkan karena semua adalah kesempurnaan sifat Allah di dalam makhluk kita. Di saat fisik kontak dengan makhluk, fisik kontak dengan hati tembus kepada Allah, ihsanlah namanya. Jadi lamun fisik kontak jeung hate tembus ka Gusti, eta teh ngaranna naon? Ihsan. Lain kitu aang, ihsan ma anta ambudallaha ka'annaka tarahu. Maneh rek ibadah ka Allah sapertos maneh nempo Allah. Ongko Allah teh laisa kamislihi, tapi sapertos maneh nempo Allah. Kumaha teh lieur? Lain kieu, eta kipas siga Allah, lain kitu. Wih, aya anginnya euy, aya tapi teu katingali kuas Allah, lain kitu. Tapi sakabe perkara nu ditingali normal we. Ini dalam diri kamu kayaknya ada sesuatu. Wah ini nggak benar ini kamu. Wah di sini kayaknya ada makhluk yang gundul-gundul dikit itu. Hati-hati sebelah situ ada orang yang sedang duduk tapi tidak terlihat oleh kalian. Nu kitu mah uka-uka, nu kitu mah cetek, nu kitu mah ceper, nu kitu mah. Yang mulia itu apa? Yang mulia itu yang bisa menembus melihat maha mulia dari segala yang biasa. Pak, tentang duit ya, tentang duit. Jadi urang jieun ieu upamana kana duit. Lamun cek tukang dagang, cek tukang naon? Ningali jelema loba kieu teh piduiteun lain. Teu. Lamun cek tukang nyawah, ningali taneuh lega cai curcor piduiteun lain. Piduiteun. Itu. Jadi orang mampu menembus pandangkan tina nempo jelema loba teh ku si eta mah nu kadaleuna teh duit. Ihsan eta kana duit. Ayeuna mah urang tembus pandangkeun teh ka saha? Nah lamun tukang dagang ningali jelema ngukur duit langsung ditanya, "Punten duit, damang duit." Moal tetap nu katingali mah jelema. Enggak perlu aneh-aneh dalam belajar tasawuf, Saudara. Enggak perlu arah-arah langsung balik kai mau langsung geus ditalkeun teh jadi kieu. Tasbih dina beuheung panjang cetrok da badapan warna gede. Salira pasti lain ti jalmi tebihnya. Mohon Bas, laras lain ti Amerika pan pira aku ti Amerika banget gitu. Pasti nuju aya masalahnya, leres Bas. Dangaran jelema mah kabeh oge gableung naon. Insya Allah ieu masalah bakal beres. Tenang we nya atuh. Pira kumaha beres?
anu penting ayeuna syaratna sing mahi, otakna sing kuat, hatena sing kuat, lakukeun kalawan istiqomah, insyaallah beres tina masalah nya goblok kin pan moal kapancing ku hate sing kuat, otak sing kuat, pasti nanyakeun dupi syaratna naon. Apel jin 2 siki ditambih ku tah bilih sesah balanya mah wios ku abdi we. Bisa nih poe. Wah, babari jadi nu karena itu teh naon unggul. Lah Upin dibalikeun nipu. Kajeng diturutan di heueuh balik teh jadi kos kitu. Ari ihsan nu sabenerna ka mana atuh ningali Allah. Lamun tukang duit wae tadi bisa ningali duit, piraku orang tukang ka Allah teu bisa ningali Allah. Tong sok ngaku ahlullah anu katempo dunia kene. Ngaku siga pang tasawufna dengan diberi amplop lemet ngamuk. Allah ahlullah teh kitu butuh duit. Ya. Teu geunaheun angkeum mah, teu geunaheun oge dah. Urang ieu nu ngomongna. Wa nisbatuhu ta'ala ila jami'il madzahiri, dan bimampu menembus pandangkan hubungan Allah Ta'ala ila jami'il madzahir dengan segala sesuatu yang zahir ini, fit takwin dalam mengadakan, wal khalqi dan menciptakan, ala sawi dengan sama, min ghairi tafawut tanpa perbedaan. Jadi antara nu ieu jeung nembus ka Allah teh sarua. Sarua kumaha pan aya urang mah kudu make proses mah. Itu bujur kene kata mana tageng teh kaharap lain kana hate edannya kenal buat kitu mun dipaut kumaha rasana nu katempona teh eta we. Jadi antara ayah jeung saha nu nyiptakeun teu bareng, tetapi bagi orang-orang yang sudah menembus pandangkan kepada Allah, saat dia melihat keindahan maka dia akan memuji yang menciptakan keindahan itu. Bukan hanya melihat keindahannya, tapi memuji betapa hebat yang menciptakan keindahan ini. Ningali awe nu geulis teh lain melong ka awewena. Subhanallah Gusti. Peureum panon ali subhanallah bari melong ya. Subhanallah eta beungeut Allahu Akbar. Sok hayangan apakahan ini ngeri nu kitu teh. Lain kan itu subhanallah tungkulkeun maha suci Allah bisa nyiptakeun pamenteung dugi ka kitu. Walhamdulillah nuhun Gusti. Berarti abdi ge diciptakeun ku Gusti kalayan kamuliaan. La ilaha illallah, teu aya nu tiasa nyiptakeun model kitu kecuali Gusti. Ningali nu geulis teh lain nyogong kalah ceurik. Naon ngeclak cipanon sabab langsung zikir ka Gusti. Jadi saat cara kitu ela urang oge lamun ningali lukisan alus teh pan ditinggalina betapa hebat ieu jelema nu nganaonna ngalukisna. Dan jangankan Allah saudara, manusia saja kalau dipuji atas ciptaannya itu bahagia loh. Yang bener kan Bu, ibu-ibu aya geus atuh jempling heula jempling atuh da eta teh bibir di maskeran tapi ngaromong. Ya Bu dangukeun ibu asok masak asok. Kang Ocar oge asok masak.
ningang eta pasakan ibu diimam ku caroge tepi ka pereumbeun ta ieu mah Allah ku ngeunah ieu dahar alhamdulillah bari dahar teh bangga teh kana hati ibu langsung mangmawakeun cai eta bilih ka baheula jadi suruh putih alhamdulillah ieu cai menir rumegot kieu ih ku nikmat nuhun nya euy bangga isukna daek masak deui teh tuh daek coba lamun deuk da pih hakan geura ku sia bagon kos tai kotok ya tadina mere caikeun kieu dibanyurkeun kana beungeut na enjingna daek masak deui teu untung Allah merekeneh kahirupan ka urang sadayana poe ieu padahal poe kamari urang teu acan syukur kana nikmat ku Allah poe kamari bisi poe isukan urang teu dibere umur deui buru-buru mulyakeun Allah sabab tina sakabeh makhluk bakal aya hubungan jeung khaliqna nuhunkeun Gusti atuh keteh panjang deui euy ieu sanes lapang euy tim hidmah punten coba kecrik we kecrik eta lauk nah gitu fit takwin wal khalqi ala sabi min ghairi tabun wa Isa wa Uzair alaihi wassalam sareng ari Nabi Isa Nabi Uzair alaihi wassalam aidon deui min jumlatil mazahir eta ge tina perkara-perkara nu zahir perkara nu kumaha zahir teh memang leres Nabi Isa sareng Nabi Uzair adalah tanda keagungan Allah nu moal aya nu bisa nyieun kecuali tapi lain eta hungkul dasa kabeh perkara oge mung Allah nu bisa ngadamel nah keur jelema sejen mah nyebutkeun Nabi Isa teh anak Allah sehingga geus we Allah teh ngan boga anak we hungkul henteu aya deui ningali kamuliaan Allah tina perkara sejen henteu urang sebagai jelema anu dididik guru orang sadaya pangarsa melalui metodologi thariqah Qadiriyah Sabandia di Pondok Pesantren Suryalaya Syekh Mursyid Ahmad Sahibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu bermuara ke Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirah cara pandang orang ulah kitu wa marji'u jami'il madhani ila zahir dan Allah adalah tempat kembali semua sangkaan ila zahir karena perkara nu zahir maka sing alus sangka ka Gusti saudara Allah itu tidak pernah salah Allah teh pernah lamun Allah ka urang mere kaalusan mere supaya orang bisa syukur supaya orang bisa ngentengkeun kamuliaan Allah ka batur tapi dengan orang migawe salah Allah takdirkan orang migawe salah supaya orang bisa ngenteng ka diri sorangan supaya isukan ulah aya kasalahan dalam setiap kesalahan pasti terselip kebenaran yang tertutupi di mana-mana orang migawe salah Allah teh lain keur ngajongklokeun justru Allah keur ningalikeun supaya orang bisa diajar tina diri orang sadayana karena pada dasarnya kepedihan ujian cobaan adalah bentuk kasih sayang dari Allah Subhanahu atuh teu percaya mah eta nu bobogohan silih pelong hungkul atau silih ciwit diciwit ku kabogoh bunga teh
nyeri teu nyeri henteu buat geus teu karasa eta di cibit sok ayeuna cibit teh kumitoha nyeri teu bunga atau amek teu beda. Jadi cubitan dari Allah itu karena kasih sayang, bukan karena marah. Maka apapun yang terjadi dalam diri kita, anggaplah itu kasih sayang Allah. Kullun id karena kullun lahu qanitun, karena kullun lahu reknu aya di langit, reknu aya di bumi, lahu qanitun ay khadi'una, seluruhnya tertunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Ye dengekeun sakabeh nu aya di langit jeung di bumi teh kabeh ge sujud ka Allah. Pirakeun sia moal sujud. Nah ieu mah makhluk mana, langit lain bumi lain boy sia mah. Makhluk kamalangkem gitu nya. Munqaduna tegas nama jelema-jelema teh ngait ka Allah, muqirruna netepkeun ala ma hum alaihi kana sakabe perkara nu aya dina dirina qabla zuhurihim minal adam makrunun bi annahu badi'us samawati, sebelumnya asalnya tidak ada lalu menjadi ada, diadakan oleh siapa? Jadi Allah lah yang menemani keberadaannya dan ketidakberadaannya. Maka segala sesuatu tertunduk kepada Allah. Saha nu ngahirupkeun urang? Saha nu ngamaotkeun urang? Saha nu ngamiskinkeun urang? Saha nu ngabeungharkeun urang? Kunaon atuh sieun keneh ku duit tibatan ku Allah? Da ayeuna beunghar oge ai modar mah keur naon atuh? Heuh, pangara anak incu bunga sia bunga mah lain ku batur ku sorangan. Abdi mah asal baru ngawe anak jeung incu maneh seserian ieu. Nya mau ngawangkong teh sok wadul. Ieu mah da ngasuh budak Kang, bari maneh ge beuki. Da lamun maneh teu beuki moal diasuh eta teh budak teh. Tong sok kitu ngawangkong teh munafik, abdi beuki pun anak resep kitu. Jadi we ngasuh babarengan. Jadi dulu sadayana maka ka Allah sakabeh perkara tunduk, ku Allah sakabeh perkara diayakeun, ku Allah sakabeh perkara dirobah. Maka hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'mal wa kafa billahi syahida wa kafa billahi nasira. Urang tembuskeun sakabeh perkara ka Allah. Ini kunci utama di dalam ilmu tasawuf. Sehebat apapun wirid kita di dalam tarekat, urang mah dikir 100.000 teh geus leuwih ti 20 kali puasa unggal poe. Ai maneh ceuk maneh ieu kahirupan ku saha? Ku Allah. Nah tu ayeuna maneh ibadah hopan boga kahayang. Hayang naon? Hayang beunghar. Ongkonya nu eta kabeh teh kusaha. Tapi hayang keneh beunghar nu padahal nu ngabeunghar keneh ge saha? Mantak tong sok hayang beunghar. Saya anak-anak santri di sini saya larang. Maneh mah tong sok hayang jago ngaji, tong sok hayang hebat, tong sok hayang mulia entong. Da loba nu jago ngaji teu jadi ajengan, nu hebat teu jadi ajengan. Kudu hayang jadi naon tukang geus hayang jadi uah we kitu beres. Balikan deui. Tong sok hayang naon? Jago ngaji, tong sok hayang hebat, hayang jadi naon we? Uah. Jadi lamun jadi uang mah pan jago ngaji ongko, beunghar ongko, hebat ongko. Sabab aya jelema nu kadang-kadang salah ngadua. Ieu mah contohna ti abasiron ka abdi. Di Banten teh baheula. Pan ieu ngadaguan magrib tenang atuh.
make luak dia kana jam da adan mah kadenge lain ka tempo kan nah cek mana adan ka tempo kagaya kumaha maneh itu di Banten teh aya jelema boga tambak boga naon cenah tambak teh naon oh teh nyahoan eta mah tomak atuh dibaledogeun perbedaan antara ketua dan bendahara itu di situ. Kalau ketua ujung tombak, kalau bendahara ujung tombok. Tambak tambak. Tambak teh melak naon tah? Udang melak. Bandeng biasa. Oh, beres kitu teh bandeng na teh aya nu maokan wae leungit. Akhirna dengan panen rugi. Ningang panen rugi tarik ting dewa itu ke masyarakat rugi wae rugi akhirnya datanglah ke ahli hikmah hayang naon atuh cek ahli hikmah wah bieu kieu bah cenah ieu kulai datang ka dia rek ngenta jin ieu aju garah naon eta ngaran teu leungit bae ieu tambak kula anu mok bae ngaran teu leungit bae ieu oh heeh jin kaula jagaan eta tambak ngarah eueuh nu maokan kaula inggih ini teh bener mah dere melak deui awet eueuh nu naon ningang bulan kadua beak deui wae goblok jin teh kumaha panji kedingan kulana beak deui dipenta asal nama mun rek maok dihalangan ku jin teh akhirna kudu maok teh jin ngenta lauk dibikeun kabeh apaan tadi oge ngarah aya ulah aya nu maok aya dipenta mah mana gara-gara salah dua cara kieu kaula ngenta ilmu pancasona anti tembak anti potong, anti kadek, paehna kunaon? Ku silet. Atupan lain ditembak, lain dipotong, disisit setik modar. Eta salah dua. Hayang jago ngaji, ai teu manfaat keur naon? Loba anu jago ngaji teh manfaat. Hayang beunghar, ai teu bisa ngaji keur naon? Mentak tong sok gandeng. Hayang jadi uwa begitu beres. Ayeuna ka Allah tong hayang kitu kieu hayang deukeut jeung Allah ilahi anta maksudi geus aya di dinya teh beunghar geus aya di dinya teh senang geus aya ini ieu mah kuat semar mir kene itu dikir wae ti kamari nya beunghar moal nya aduh udah kubodo mang sok lamun aya jelema di bogohan atawa di aya jelema bogoh kanu sejen pedah maena anak tukang sangu bogoh sote pedah bisa dahar gratis jadi bogohna teh ku dahar hungkul ningang teu dahar mah teu bogoh ningang nyahoeun amakeun moal mere dahar deui moal kitu entos we ilahi anta Gusti tujuan abdi saha nu maha beunghar saha nu maha hebat saha nu maha gagah jadi lamun jeung Allah beunghar moal jawab atuh balikan deui saha nu maha beunghar saha nu maha hebat saha nu maha mulia saha nu maha agung jadi lamun jeung Allah beunghar mah oh piraku kang urang kamari ngilu jeung nu beunghar numpak mobilna teh jajan sarua duit aing teh teu laku jajan dahar naon jeung nu beunghar padahal urang mah teu naon teu beunghar ngan urang ngilu jeung nu jadi lamun urang ngilu jeung Allah nu maha beunghar moal mulia moal agung moal nah itu meni ragu-ragu kene tah zikir teh keur ngamantepkeun eta la ilaha illallah
babaskeun ka jero supaya leuwih yakin. Leuwih yakin. Magrib jan. Oh masih kena Gus Dur. Itu jadi kabeungharan urang teh ngan lamun beunghar jeung Allah nu beunghar saha? Lain saha? Menang tadi aku. Si Aang ngilu naik mobil jeung nu beunghar. Jeung Wah Haji Supadi seperti itu. Oh si Aang teh ngilu naik mobil. Ningang turun aya nu nanya mobil saha eta? Nu Aang goblok. Cek Wah Haji teh bener surup kapatut ngaku-ngaku. Tungtung nanti ningang sabot kacai aing ditinggalkeun. Balikan deui, saha nu maha beunghar? Saha nu maha mulya? Deukeut jeung Allah beunghar mah. Deukeut jeung Allah mulya mah. Ngan eta teh kamulyaan saha? Kabeungharan saha? Lain nu saha? Di aku ripuh cilaka. Mantak teu aya ahli sufi mah nu nyebutkeun yo aing pangbeungharna dan nu maha beunghar mah saha? Yo aing panggagahna dan nu maha gagah mah saha? Yo aing panghebatna dan nu maha hebat mah saha? Aing urang kumaha kieu we? Bener tah? Ari sia usaha henteu naon henteu kehet aprak-aprakan emana kiban sorry bang abdi mah kieu we cek akang oge na kudu riweuh bener teh atupan anak jeung pamajikan kumaha marabadana nya digayem mah nya emang cek sia pamajikan aing disedot digayem marabana mah heuh maksudna duitna ti mana tina dompet ya sok lieur ngawangkong jeung nu kitu teh batur wae berkah di pikiran ku si eta mah mending teh angan deui urang ge berkah ngaran teu kudu mikiran batur capek-capek teh mikiran batur mah da moal ngadadak jadi gagaku di pikiran ku urang moal mending pikiran mah diri urang sorangan sing yakin eta omongan jadi mun deukeut jeung Allah teh geunah moal tak urang teh ayeuna teh unggal bulan ka dieu teh hayang dibere deukeut jeung Gusti ngarah geunah ngarah tenang ngarah adan supaya hirup geunah merenah tuma amin ya Allah ya rabbal Sadaqallahul azim Allahumma